Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda judulna Gansal Api. Ieu dongeng karangan Wan Ahmad ayeuna nincak para mitra bagian kasabaraha? Bagian ka-22. Manganyangakeun para mitra carios nyambung judulna Gansal Api karangan Wan Ahmad dina bagian ka-22. Para mitra anu mulia, satu tas dibagiakeun Prabu Begu Ireng Umajak ka Gansal Api. Harita teh para mitra muru ka jero karaton, teu leleda barang sang Prabu geus miheulaan muru ka karaton. Gansal Api ngarangku Dewi Laraswati poho ditatakrama pangisi nagara kahuripan. Dewi, bojo Kakang, aduh, yeumana Kakang menitos gumuruh kieu geulis? Lir suanten cai nyuruk di patempatan anu kalintang nang tawingna. Geura landongan geulis, geura landongan. Engga geura landongan ku anjeun. Cek Gansal Api geus monyong-monyong we duka teuing rek nanahaon para mitra. Nyosor teh weh. Ngan ku Dewi Laraswati gancang dipepelingan harita teh para wargi. Bari awakna disurungkeun lalaunan sangkan udara rangkulanana. Ih, karang Sang Api emut di nagara kahuripan mah. Dipahing mintonkeun ka sono dipayuneun balarea teh. Piraku Kakang dugi kalali deui. Cek Dewi Laraswati bari seuri nyikiki. Aduh, hapunten diri Kakang geulis. Awaing kutos teu kiat we nahan ka sono. Kakang hilap di nagara kahuripan mah teu kaya nyikiki aja. Pami kitu mangga atuh engga diri Kakang cana kalebet ka putren. Urang cacapkeun ka sono salami Kakang di widian jarengan anjeun. Gansal Api nemerakeun angen-angen bari rada lumengis tetela. Ari aduh hareupan jeung pamajikan ti kahuripan. Gansal Api bandar beas nuju Galatelat bae poho. Kapan di alam manusia mamani pohara umangke asa aing uyah kidul. Asa aing jadi jalma anu luhur kuta gede dunya. Sabar Kakang Salapi, mugi salira sabarnya. Kapan sanis kanten oge kedah titih rintih, kedah dina tempatna. Dewi Laraswati kalah kakawas anu rek ngalelewaan. Liwei lambe kocop teh ngaliwei ngadon dipake ngabibita. Kelayer lumpat kebari dikelayerkeun kawas anu rek ngadon ngibing. Tapi tetela tuluy ningalkeun Gansal Api nu keur colohok bengong, nyaksian Dewi Laraswati nu keur kakandungan, kalah tambah geulis rancunit tanding widadari. Barang sadar Prabu Begu Ireng geus ngadagoan Gansal Api guragiru asup ka jero karaton. Teu kawas mungaran datang ka balairung harita mah pare, para hulu balang nagara saruwung, ngan ukur Prabu Begu Ireng katut Dewi Laraswati nu keur ngadaragoan teh. Kitu dilanceuk katut adi Dewi Laraswati teka temo. Gek Gansal Api diuk dina korsi nu geus dicawiskeun jang diri manehna. Lamun keur dumeuhis ka Prabu Begu Ireng korsi nu dilapis ku emas dihias ratna manikam menita retes. Barang gek Prabu Begu Ireng langsung ditanyakeun kaperluanana tumorojog ka nagara kahuripan. Dianggap lain mangsa. Uka ula deuk gancang ditanya Salah Api. Naon maksud nu dikandung niatmu dirarancang nu matak adika datang lai dina bangsa ha? Nu geus ditangtukeun ku kawula ha? Cenghok Gansal Api nyemah pok nemrakeun naon rupa perkara nu ngalantarankeun manehna tumorojong tanpa rarapan kahurip ka kahuripan. Langkung dibayun si Mamdi bade nyangakeun sewu benu laksa duduka kadampa salira lama Prabu. Warantas tumorojong teu dina mangsa nu tumani mah jalan aya perkawis nu bade dilugikeun kaulah nu. Emana ajrih nakal. Jadi andika teh aya tepikeuneun ka kaula Salah Api atawa pedah geus teu kuat nahan ka sono ka anak kaula ha? Cek Prabu Begu Ireng kawas nurek nyindiran. Teu pinoda mah sontra mah Prabu. Pali dinya na mah jisi mami ngarumaoskeun sajabi ti gaduh dugikeuneun ka salira ramah dampara Prabu teh. Saya tos nabaran tos tegiat nahan ka sono ka Nyimas Dewi Laraswati kaulan. Angot inyana jangan tiyo parantos ka kandungan. Sagedana jisim abdi terang parantos sabaraha sasi yuswa ka kandungan anak manyawi. Atuh jisim abdi wade wale. Mani parantos ka iya wae. Hoyong enga gaduh tulu nanti Nyimas Dewi Laraswati tekitu kaulan. Naon rupi perkawis nu bade didugikeun ka salira nama Prabu teh diantawis saya tak gitu. Hahaha.
perkara kasono Andika Kasilaraswati diri kaula teu bisa ngabibisani Salhapi. Ku sabab jamam kaula keur ngora memang kungsi ngalaman. Tapi cinggira temrakeun naon ukeur karanapan ku diri Andika Salhapi. Kaula geus hayang nyaho kana nasakur anu kajadian. Cek Prabu Guireng kalawan Daria. Dawuh ti malan Rama Prabu sumangga ku Jima Abdi bade dienggal didugikeun. Naon rupi perkawis anu nuju karanapan di lembur Cikijang? Barabat ku gan Salhapi didadarkeun naon rupa kajadian nu karanapan ku diri manehna. Ditetek taya nu kaliwat timimiti di udag-udag ku Batur Salemur anu keur ngarona. Tug nepi ka dibeberi ka tengah tegalan teh. Sumangga ku salira Rama Prabu gali. Jisima Abdi dugi ka disamikeun sareng saha teh we dipicapak ku jaring di tengah-tengah tegalan kaula nu. Kupi tulung salira Rama Prabu syariatna sumpingna badawung diri Jisima Abdi tiasa salamet tina pangarogahala rencana Salemur teh. Tatangga saburuan kitu. Cek gan Salhapi mungkaskeun omonganan. Kaula nyaho kana naon rupa nu kajadian nu karandapan ku diri Andika Salhapi. Samalah si Dawung bisa nanulungan Andika karena parentah tiku. Jadi aina kaula rek tumanya ka Andika, naon nu dipikahayang ku Andika pikeun mulangkeun panghinaan. Nu sanyana teu beda jeung nu ditujukeun ka diri kula pribadi. Prabu Begu Ireng tumanya kalawan pohara Daria. Ari Dewi Laraswati tita tadi mula teu pipiluan cacarita ngan siri. Barang adenge salakina rek dirogahala nepi ka dijaring di tengah tegalan. Pasemona nemongkeun hawa amara. Asa dihina asa dicacampah lamun salaki panutan ati nepi ka dikitu-kitu onaman. Gan Salhapi katemong bungah ditanyaku Prabu Begu Ireng teh. Imah keneh ge. Geus diniatan rek menta bantuan ti nagara kahuripan ngayakeun balitungan jeung sakabeh jalma nu geus urubiung kana urusan manehna. Spok saharita ditembrakeun ka Prabu Begu Ireng tandas naker. Ari ku pangemut ti Sima Abdi mah kaula nun kanggo ngawarah sakumna manusia nu kandos bade ngarogahala di Sima Abdi teu aya deui kada ditumpes. Geuning nepi ka dinya kaceceup Andika ka Batur Salemur teh Salhapi mika hayang sangka ditumpes ku kasakten kaula ya ngajalaran ka nyeri nu karaos ku Jisima Abdi parandos langgung di misti Rama Prabu kanggo wawalasna teu aya sanes kedah ditumpes Rama Prabu kedah dicarem gojong temal gan Salhapi tandas naker ngoning nembrakeun kaceceum kana boga niat nyisi kudi kana kahirupanana leuwih ti kitu geus metakeun pagawean rek ngarogahala dirina. Tapi Prabu Begu Ireng teu gancang nembrakeun maksud rek nyubadanan kana pamentana. Jero sawatara kedapan mah anggur ngahuleng ngaraga meneng. Nepi ka gan Salhapi heran naon pangnamitoha nu boga kasakten kawas nu singgah. Lamun kudu nyubadanan pamentana ngumpes Batur Salemurna. Nu dianggap baris tuluy neangan jalan turta lolongkrang ngakalakeun dirina. Gancang manehna tumanya ka Prabu Begu Ireng anu keur ngahuleng keneh. Naon jeung janten marga lantaranana salira Rama Prabu? Katawis sabertos nu ngarawasoga upami ku Jisima Abdi dipamri nyaremkeun sawatawis jalmi anu ku Jisima Abdi dianggap musuh kaula nu. Jisima Abdi mawak cabala kawe ka salira Rama Prabu jeung ngaraos kalindang hemong na ieu. Prabu Begu Ireng mencerong kana beungeut minantuna. Bari kawas nu jararauh paniningan, kawas anu geus terus rasa. Naon rupa kajadian nu bari sakaranapan ku minantu teh dina hiji mangsa mah bari ngadatangkeun tutas-tutasna ajaling pat. Pok nemal ka gan Salhapi nemrakeun nu kasawang keur mangsa baris disorang. Samalah ngomong teu kawas sasari anu teu weleh dipasieup ku seurinya kakak. Harita pamulu sang Prabu semu anu ngungun alung. Salhapi, kaula ngarti kana naon rupa nu keur jadi kaceceup Andika. Ka manusa-manusa nu geus ngagupayan, mun jeung ngupayaan maksud kaula teh sangkan bisa ngarogahala diri Andika di alam kamanusaan. Waleh wae lain kaula teu dek nyubadanan paminta Andika. Ngan kaula teh geus nyawang baris adu hareupan jeung manusa-manusa nu dipake ka gimir, Salhapi. Oh, jantan sarira Rama Prabu teh kagungan manah gimir ku bangsa manusanya? Tanya Salhapi heran. Memang aya.
Aya di antara golongan bangsa manusia nu dipikagimir ku diri kaula Salhapi. Buktina manusia-manusia nu miboga kakuatan batin, dumasar kana kapercayaanana, yen aya nu maha nyiptakeun kasakumna makhluk. I golongan bangsa andika katut bangsa kaula. Andika mah tinang tugas leuwih apal ka manusia-manusia nu disarebut ku. Nya eta disebut teteh para ulama. Apal ka manusia-manusia disebut para kiai. Ajengan kadut manusia-manusia nu miboga iman kanu maha nyiptakeun. Oh teu pinulama sama Prabu saya tresna pisan. Disimak diterang kana golongan bangsa manusia nu kagungan harkat darajat sabaros nu medis sebatan ku nama Prabu sung. Tah. U manusia-manusia eta waleh wae kaula ngarasa gimir Salhapi. Sieun lain lumayan lamun kudu aduh hareupan kaula teh. Oh janten kitu manya. Disimak kitu nya meterang aya marama Prabu. Cek gan Salhapi tuluy oloko. Parandene kitu kabeh manusia nu boga sesebutan kawas nu cikeneh disebutan. Kaula ngarasa gimir. Aya ge di antara nanu teu dipake ka gimir ku diri kaula. Gan Salhapi beki colohok ngadenge pertelaan Prabu Begu Ireng. Bangetnya heran lamun kasieun mitohan bet kawas anu diwilah-wilah lir anu dipanta-panta darajat kamanusaanana. Poku manehna ditanyakeun ku hayang Eces Jentre. Isim abdi teh ngaros tami hemeng Rama Prabu naon margina diantawis para ulama kiai sareng jalmi nu iman. Kusalih Rama Prabu teu salehna dipikarisi cung. Usabab kaula nyaho Salhapi. Aya di antara maranehna nu akon-akon wungkul kaula lain ngahanapkeun darajat ulama na. Lain mo ponteng darajat kiai na atawa imana tapi kamanusaanana Salhapi. Manusia-manusia nu ngagunakeun kedok iman ngan ukur keur kapentingan dirina pribadi. Eces tur jentre aya dina cecekelan manusia-manusia nu umaku iman. Manusia samodel bieu, samodel nu ku kaula disebutan aya rengkol. Kakara ari geus dijentrekeun deui mah gan Salhapi ngartieun kana maksud omongan Prabu Begu Ireng. Sirahna ungut-ungutan bari dina diri pribadina teu sadar. Geus musyrik kanu maha murbeng alam, musyrik kanu maha kawasa, nyapirakeun kana welasna asih Hyang Manon. Tug nepi ka kuat, ku geus teu kuat nanangan hirup masyarakat masrahkeun diri kana pih welasna bangsa siluman, ngalap kabeungharan ku jalan munjung teh. Nah, saheula para wargi sadaya. Para mitra anu mulia, sawatara kedapan mah para wargi. Boh Prabu Begu Ireng pon kitu kenegan Salhapi katut Dewi Laraswati tayang cacarita nepi kakayan di jero balai rung karasa meni asa simpe. Tapi tekung silila bari mencerong kaminantu anu katemong bangun anu handul. Boh Prabu Begu Ireng harita para wargi sadaya. Mere janji rek tetep milu ngajaga kasalametanu jadi minantu tina pangroga halaman usah sejeng. Tapi andika ulah honcewang peda kaula boga kagimir ka manusia-manusia anu gugon tuhon kana sembahanana Salhapi, kaula janji ku asma sang rumuhun baring supagi saupama diri andika jadina ancaman bancang pakebu ngamu mau ngamuk gajah metaya siku si wulu-wulu bari acan waktuna jadi pangisi nagara kahuripan. Bikin satuluina kaula dek mupayakeun tetep mantuan nalingakeun. Turtanga jaga kana kasalametan diri andika. Kajaba lamun diri andika geus nepi kana uga. Kudu balik deui ka dieu bari pamohalan rumingkang di alam andika kiwari. Eta geus jadi kawajiban diri andika kudu tetep renggenep. Hirup di dieu maturan si Laraswati. Kitu Salhapi janji diri kaula sangkan andika aya dina katentreman. Purta karinehan lamun geus mulang deui ka alam manusia. Dawuh ti malan Rama Prabu disim abdi tinang tos moal tiasa baha. Kana sabda salira Rama Prabu sok canaos ari kahoyong mah. Danget ieu kene ge manusia-manusia nu teu kena mikahoyong ka disim abdi teh supados aja limpaji we kitu dicaremkeun sadayana kitu. Cek Jan Salhapi bari anger. Aya rasa hanyeuh
anu temong dina pasemona geus hamo bisa disumput salindungkeun deui bisa tukang ngelangse nu bear marahman. Ningang di Prabu Begu Ireng makhluk anu miboga kasakten weruh sadurung binara. Kana eusi hate nu jadi minantu, sangkan minantu teu kuciwa teuing. Prabu Begu Ireng mere kacindekan kieu. Kieu atuh ayeuna mah Salhapi, sangkan Andika di mana mulang ka alam kamanusaan. Hate tengtrem pikiran rineh kaula mere kacindekan ka diri Andika. Petakeun sakumaha kewajiban Andika nu geus maneh. Maksud kaula saban malam Salasa pahing katut malam Jumaah kalibon. Andika tetep kudu lunta ti imah, oge sakumaha biasa kudu make baju hikmah. Nah masih dianggap riog, jisim abdi lungsur ti rorompok sareng dikedahkeun ngahorak sukan hikmah. Lah jisim abdi mah parantos tiasa ngawentahan naon rupi nu dicita-citakeun da mah Prabu. Sabaros nu kaulinga jisim abdi parantos beurat beunghar. Atuh kakayan bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah gitu berat benghar kubana. Usaha sari dinten parantos lancar turut tangga dong kapuin keuntungan uli petikal gitu. Andika ula boga rasa takabur Salhapi. Pedah kayaan hirup Andika geus robah Salhapi. Perlu dikanyahokeun ku diri Andika sakabeh nu dianggap usahaan sanyana mah ukur pamining bungkul. Sangkan manusia sejen nganggap diri Andika menang raja kaya tina hasil usaha sok pada hanusa nyana kaya lian pamere ti diri kula. Namun sakali diri Andika kumawani baha cohag nama umangkeh sakabe dunia baranga ladang tina usaha mangka sakadet netra kukaula baris dipulang kendui kena kayan samemehnya Salhapi. Hirup Andika baris kawas bahula jadi manusia nu sangsara beh dituin ti sangsara. Janten Rama Prabu, janten, janten. Cek Salhapi kaget lain memeusan. Satu tas ngadenga pertelaan ti Prabu Begu Ireng. Ulah kaget Salhapi, ulah kaget. Kaula geus ngahajanyeun peraturan kitu keur ngajaga sing sahabai geus jadi balad kaula. Dina hiji mangsa nukang nongong ka kaula geus mopohokeun kana kawajiban. Alatan manihanana poko nama boga dunya barana nu dipibanda tah ladang usaha dirina pribadi sok padahal sakumaha nu tadi ku kaula dibejakeun ka Andika usaha ukur dijieun pamining bungkul sangkan ngaleungitkeun kacurigaan manusia-manusia sejen. Cek Prabu Begu Ireng ditungtungan ku seurinya kakak nembrakeun kabunga. Sakur manusia geus samiuk turta sumujud alangkara bisa ngalepaskeun diri pikeun saenang-enang tetep jadi baladna bangsa siluman ug nepi ka cunuk waktu ningang mangsa resmi jadi pangisi nagara kahuripan. Tapi parandene kitu puguhing geudkeun Salhapi geus teu mangmang deui teu honcewang. Hirup di alam dunya mana bae ge jang dirina mah sarua bae. Matak nyenangkeun hirup di alam manusia medah meduh ku kabeungharan. Sok sanajan palabah boga pamajikan angerenyi itokeneng itokene nu goreng dodonges teh sabalikna lamun cama dikudukeun hirup di nagara kahuripan baramitra teu matak jadi ngarasula sabab moal leungit kasenangan kapan bisa nyaningkeun awewe geulis rancunit buktina Dewi Laraswati mangka eutik buleut we hatena rek anger tuhu tur tangalaksanakeun naon rupa kawajiban nu geus diparentah ku Prabu Begu Ireng. Kudu dicatur mangsanagan Salhapi sosonoan jeung Dewi Laraswati kusabab baramitra nanukur budak kololeho anu moa surti moa ngarti kana urusan eta urang cokot singket nawe nya satu tas diwidian ku Prabu Begu Ireng gan Salhapi kudu hirup sakumaha sasari ku kasakten mitohana gan Salhapi dipulangkeun ka alam kamanusaan tepung jeung bahdawung anu tuluy nganteurkeun nepi ka sisi jalan. Satuluyna gan Salhapi gura giru nepungan supir nu dititabalanya beas ka Cikampek teh. Isuk sa pasosore gan Salhapi geus anyong ka Cikijang. Satu tas nyimpang heula nyimpangkeun heula beunang na balanya ka kios. Barang anyong ka imah gan Salhapi ngadon ngabaheuhay bari ngadayagdag. Dina korsi males petingan khusus para gimanehna niis. Keur kitu Nyimas Itok para mitra ngurunyu gek diuk andiprek dina ubin teraso nu mengkilat herang ageunclang
dak dumadakan make heungna leukeuman sirat kana lakunan salaki sagala nalekeumkeun sirat. Ngomong diusahakeun sangkan ngagalindeng bibir teu oleh bari luai liwai. Pok maneh ngomong ka salaki. Teu sumpung simpang heula Kang Hapap, tanyana ka Wasnu curiga. Gan Salhapi ngadon luad leod heula. Ngapugu we sumpung simpang mah tu icok, tembal Gan Salhapi menikukal. Nasoheula para wargi sadaya. Barang ngadenge Gan Salhapi cenah para mitra sumpung simpang, Nyimas Itok murejat heug mencerong ka salakina bari kawas murek ambek. Disirikna panon meni molotot pok deui tumanya darianak. Balik ari ngomong teh atuh sumpung simpang teh. Nyaoh, Itok mah nyawing kudu mengpeng we ngumpeng. Kapanya nih geuna ngulain jalan teh teu salirana lembang? Tembal Gan Salhapi mere alesan. Aing kadinya maksud kuring mah yeuh Kang Hapap. Sing ngarti we atuh naon maksudna nanya sumpung simpang teh? Ari geus kudu nembak kumaha tu aing jadi bejakeun ku si simpang geulah kabuka mata geuningnya teh. Gan Salhapi mimiti nyeuneu. Maksud kuring teh Kang Hapap teh jajan atawa henteu? Nya jajan samalah dahar sagala rupa, ulah kitu ah, sagala teh. Nyarek ulah jajan kitu. Boga salaki lapar teh hayang ngantem maneh. Sina lapar kitu. Ah, gering juragan teh balegu keneh. Tapi kan ketang lah jajan mah biasa mah, asa ulah jajan anu teu pararugu we, cua kuring mah. Cek Nyimas Itok, Siti Mas Itok katemong bunga. Hari Gan Salhapi para wargi sadaya. Da puguh bari ngabaheuhai teh keur mulangkeun ka tineu. Ka urang kahuripan teh. Panyana pananya pamajikan teh ditema sahinasna. Nyimpangnya jajannya sabalah kapan? Nemalan ge kungsi dahar sagarupa cenah. Untung ku kitu teh mah Nyimas Itok teu kapapanjangan ngagulik sakasalaki bisi sabot balanya beas geus boga peta teu araweuh. Nepi ka kaayaan mumeh-mehan jadi perang dingin teu tulus. Kalah golehe di para wargi sadaya Nyimas Itok harita teh ngadigolehkeun sirahna kana pingping Gan Salhapi. Ngararasakeun nikmatna jadi jelema jegud minah angen minah angin. Di barung para mitra kusabab ngarasa yakin salakina nepi kami dua hate atawa ngahajakeun ngadon rucak. Sabunten ngarasa yakin salakina teu nepi kami dua hate. Sabot Gan Salhapi jeung Nyimas Itok keur dina kaayaan kitu, tinu rada angang aya sapasang panon nyerangkeun. Lamun Gan Salhapi sidik kana sorot panona anu keur ngagambarkeun ka cucuk geus pasti, sapada harita turun ngagejlig tuluy gagan tawangan nyarekan. Ngan hanyakah teu sidikeun sokomo basa nu boga panon gancang nyingkah mah. Gan Salhapi jeung Nyimas Itok tuluy niis. Bari ngobrol meni aruplek naker teu sadar nu tadi nyerangkeun teh tuluy muruk ka salah sahiji imah. Cat unggah kana golodog bulubus abus kasampak di jero imah geus aya nu sejen. Bangun geus teh sabar tita tadi mula ngadaraguan manehanana. Kumaha mas geus balik euy? Tanya salah saurang di antara anu ngadaguan. Bari mencerong ka lalaki nu cikeneh unggah. Lah prantos nempe perang saya. Tema anu ditanya. Mari mas ditanya aya eueuhna kalakane malah neme. Sing bener atuh. Manya puluhan tahun hirup di Cikijang. Can bisa kene ngomong naman. Lah. Kan kulo jawabnya nambe. Artosna kulo ten beningal. Mana nayak itu. Pak Imin. Atulah. Bila turek bisa ngomong kos batur teh masuk lain-lain. Wai lain mah. Lah memangnya kulo no lepat mas sobek. Apaan kuling ngomong gitu. Jadi kuling perantos ningal. Nambe ayak itu. Oh, Pak Imin agak lah di wai. Panelah kuring lain obet atau obed. Lah sakedik man tu naon-naon atu. Kulo nyuhun ke ampun we mas. Lah wong sesah banget sih kulo kedah nyeriok Sunda. Serang sok sering tengah artos kuring teh. Muka kara ungah teh para mitra si horeng si mana horeng. Tayalian mas Paimin. Jawara nu teu kataekan nu teu dikabagong bodas. Pedah manehna nepi ka tatu alatan panarajang na ngabulasi. Geus rek padung dengana nyawalakeun perkara basa Sunda antara anu nyebut hese jeung henteu. Kaburu diharuit manten kunu sejen tilu urang lalaki kawasna bae geus aya janji jeung Mas Paimin. Oge jeung nu leleh Ki Obed. Geus, naon ieu teh kalah karek para sia?
pan urang ka dieu teh deuk ngabadamikeun ngeunaan Bagong Salhapi. Heh Bagong Salhapi teh lain. Ih, maksud uing nya ngatoroskeun si Asap bisa nyangkalak Bagong mamalihan si Salhapi. Ceuk Musa urang bari ngareret ka Mas Paimin ka Tutki Obe. Oh, bari ieu ge. Nah, make kudu ribut perkara ngomong. Jamak we tuh bae Paimin teu lancar mah bed. Birak we teh bisa ngamaklum ilaing. Ceuk Musa urang deui. Dikitukeun mah Mas Paimin ka Tutki Obe teu tuluy pacenta-centa. Cep duanana jarempe. Tapi sidik meni sararegep rek milu matotoskeun hiji perkara. Sok atuh mitian euy, cep nu sejen bari mencerong ka baturna. Ngan sakieu teh euy eueuh daguaneun. Eueuh, brang weh lah ka dieu mitian euy. Sok singgal kitu euy jukna. Bisi acak-acak bodas, Mas Paimin pindah ka dieu euy. Maneh dieu euy bed. Lain ka camhewok weh sia bibinya. Pas nini-nini weh sia butuh sipaheun cilik teh. Meh bareng ari digeunggeurkeun mah Mas Paimin ka Tutki Obed parindah diukna. Beuki saregep rek ngabandungan naon rupa perkara nu rek dipatotoskeun harita. Tapi teuing rusiah naon da ngaromong na ge tuluy ting harewos moa kadengeun ku jalma sejen. Nepi ka lekasan nu sejen ngan ukur arungut-ungutan bungku. Ngabandungan omongan saurang lalaki nu pangawakna lamun seug nangtungna. Moa teu jangkung gede bosongot budi amprotan. Mangkaning bari ngukut kumis baplang sanggadulang anu tungtungtungtungna ting raringkel kawas obat nyamuk. Peuting init barang datang poe ajeng poe silih gentenan para mitra. Pinten peuringin peuting init barang datang maksudna. Jadi peuting deui barang datang eta. Peuting init barang datang poe geus silih gentenan barengan jejer lalakon hirup manusia di satengkeuming langit satangkarakning buana pancaten. Lamun berang di barengan ku Sumiratna Kiwangkara, anu Cangra wanci peting disaksian ku Somorotna Sang Badra, anu gumebrai perak sinangling caang kasapuriling bungki. Nah, soheula para wargi sadaya. Para mitra anu mulia, peting init berang datang, poe jeung poe silih gentenan marengan jejer lalakon hirup manusia di satung kebing langit satangkerak ning buana pancatengah. Lamun berang dibarengan ku Sumiratna Kiwangkara nu carang Cangra wanci peuting disaksian ku Somorotna Sang Badra nu gumebrai perak sinangling caang kasakuliling bungki. Aya oge para mitra Kiwangkara teu nemongan kahalangan ku mega wiatilir sedih kingkin reueuk cideum kasaput kupi hujan. Tampulana poek peteng mun parengkeur samagaha. Kaayaan aya alam gambaran pikeun manusia lamun hate katut pikiran. Dina kaayaan poek peteng lir samagaha loba manusia anu kasarungnya laku kasasarannya lumampah lahir jeung batin. Wanci peuting bisa dijieun pepeling rehe comrek sepi jempling. Diri urang sing sarincing teu saeutik manusia nu edan eling. Boga petapa palimpang jeung pepeling lamun urang teu sarincing lahir batin bisa gering. Kawas nukir karonapan ku sawatar urang pangisi lembur Cikijang. Dina hiji peuting manusa-manusa nu gering pikir geus ngararancang ti sawatara poe kalarung. Deuk ngadatangkeun mamala ka jalma liang. Ku jalanyeun codeka petada leta. Sok sanajan nu jadi carana. Menjadi sasaran jalma nukir kasarung lakuning kasasar lampa. Teu wudu nyiptakeun bibit buit kasangsaraan ka jalma nu teu tuah teu dosa. Ngan pedah cilini. Sarincingna para mitra di lembur Cikijang kene. Peuting beuki ngarayap kaya di jero lembur Cikijang. Ti sore keneh meni simpe-simpe teuing. Ubuhan hawa harita teh para mitra. Keur meujeuhna tiis, sararena meni ku talibranaker. Lima urang lalaki keur nyarumput di tukangan rungkun. Bari ngarawaskeun ka palebah imah Gan Salhapi meni taritenaker. Saurang di antarana mawa jariken diisi minyak bensin. Saurang nyekel obor singitin nutiluan deimah tebarang bawa naon-naon. Sok sana jadi rengkak paripolah nakatembong boga maksud nu tebeda jeung duaan. Nu boga pangawak jangkung gede bosongot budi amprotan. Katut mukut kumis bampang sanggadulang. Kawas rek naluluguan kanu opatan. Ret maneh nangareret kanu nangtung gigirinana pok ngomong rada gegerendengan. Kusimbe oi, sakedung dia urang memitian denya. Lah, musuh ayeuna, nah dek kada gua naon deui atuh? Tanya nu diajak ngomong. Lah sumuhun Mas, entos we ayeuna lah. Kulo bisa rasa sabar nih.
cek baturna katelah timas paimin. Itunya kitu atuh euy ngan masih nyayatna ye. Pata urang ulah nepi ka aya nu nanganan. Silaka lamun ka katangananku jalma sejen. Kumawe pokona pata urang angger euy, urang ngalanggar hukum. Pokona mah urang temenang-temenang main hakim sendiri. Tapi ye jalan euy dilaksanakeun ku lantaran sapalewat rewek mah euy. Cek nu jangkung gede bari setengah mepelingan ka batur-baturna. Geus kitu heug manehna ngalieu kawas anu mawa jari kan mawa jari ke. Pok ngomong dari anak. Mane Ubed deukeutan Imah si Salapi euy. Mangka hade ulah geumpeur. Banyu resa kuliling di mana ku minyak bensin. Tuluy gancang mundur deui sabuku dewek rek dialungan seuneu. Duk hade ji, kade kumari lain bed. Kade ulah ka dialungan seuneu mameh kuring jauh mah euy. Ih nya heuh atuh piraku dewek lelebo de. Bed. Lain rek ngadulu ka wak silaing atuh euy. Masih jangkung gede bari seuringa hehe. Ya tuh ji mitian atuh bising kabur beurang manten. Wah, beurang kumaha dun janari ye geus. Janari ge acan itu. Tuh. Ari nu ngarona saha euy cen? Si jangkung gede bari ngareret kana ditanya. Lamun teu salah mah beuting teh si Karta, uli si Imong, si Karim deui. Teh mah anu ditanya rada kurang keru. Aki Wasda turun euy. Kapan Aki Wasda mah geus dipangsiun ji. Mungkin saya kan veteran jadi veteran, veteran ye, veteran rona. Jep sabatara jongjongan mah jarempe. Tapi anger panitenan mah ditujukeun ka Imah Gan Salhapi. Bari katemong geus teu sabar hayang geura metakeun maksudna. Teu heuleut sabatara jongjongan para mitra ngadon pahenang-henang kakara si jangkung gede ngajak deui pagunungan. Asa acan kadéngé sololo cingnya euy, sateung sabar itu cenah. Oh, paling ge tabu 11 atuh atawa setengah 12 loceng mah samua kadenge di sadaji. Aduh. Ngadun pane rona ling. Ling geus talibra atuh. Terang hian sua teh lamun rona malam salah saji malam Jumat wungku eta meureun bari ngelintip bagong Salapi. Oh nya nya kalewat tuna keburu beaknya.